Cut. Wah, mantap. Mang Dadeng menangan wae euy. Oh, euy. Nogna, nogna. Cut. Wah, mantap. Kamu nyangkut. Dodol. I'm an angler forever, casting on the line. Sini gini nih, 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 nih. Nih, nah. Sunrise to sunset, wailing in the big ones, but feeling I can't get. I'm an angler forever, my guide. The thrill of the catch fills me up inside. Nih. One with forever, with the river as my guide. The thrill of the catch, it fills me up inside. Iya we nya istiqomah mah nya ganeng henteu menang henteu yeuh. Keun, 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 keun. Nah, bener eta istiqomah teh nya. Keun, keun. I'm one with nature in the great outdoors. I'll be an angler forever. Deket di dieu tah. Sok PH ya udah urang mah ngaramekeun. Nah. Tetangga jeung di seberang. Tetangga nu belah. I'm an angler forever, casting on my line. Bait and tackle, fishing's my design. I'm out on the water, sunrise to sunset, wheeling in the big ones, but feeling I can't get. Assalamualaikum wahai para ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita mulai. The catch, it fills me up inside. Itu tupai, itu tupai, itu tupai. Di kabel dapat tupai. With forever, with the river as my guide. The thrill of the catch, it fills me up inside. I'm one with nature in the great outdoors. I'll be an angler forever. Teh jajan urang tadi? Ah, urang mah teu meunang. Eta eta eta. Nya, nah nya ri. Nyaman mana mah tunganeun piring cenah. Si dahar we. Heeh, urang mah. Da jadi judulna gathering petugas makan atuh da. Ayo Pak Idar. Ya Sukamti. Cus. Anjir. Tuh, mana lelep. Tuh. Oh, plastik. Goblok, plastik anjing. Astagfirullahaladzim. Bahasa, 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 bahasa. Bisa tuh Mas. Ngobrol ini lah. Ya, pernah mancing lah. Terus Eta mah laporan udah. Ya. Lu. Nah, pilihan deui. 2 meter. Ada na kunci. Nah. Nah, sekali toilet titik jalan. Kan itu iya sih. I'm an angler forever. With the Tuh, heula-heula tah. Tah. Dua nana euy. Ya, terang oke. Dua nana guys. Nature in the great outdoors. I'll be an angler forever. Kudu tengah-tengah teuing. Dasar lauk kabeh dipelakeun ka dieu tadi. Berarti pagar nya apa nya? Coba misalkan suka dari Tuh. Boy tada, hat, hat. Ah. Iya. Fishing's my design. I'm out on the water, sunrise to sunset, wheeling in the big ones, but feeling I can't get. I'm an angler forever, with the river as my guide. The thrill of the catch, it fills me up inside. Gusti ya pot pot ngegunuk tilu sigi ya. Atuh saguru saya ilmu mah. Mana ya nu panggelana nu mana ya? Oh, panggelana mana tah? Nu tengah, nu tengah. In the great outdoors, I'll be an angler forever, that's for sure. Wah, Pak Idar menang tah. I'm an angler forever. Wah, Pak Idar menang. With the river as my guide. Yang nu tengah panggelananya. Fills me up inside. Buru-buru heula. With nature, Karek tinggal ilmu nanya. great outdoors. Oh iya. Tah, kedua tah. Nice. Kalau di-upload ke HP mah, lepas dia mah. Ah. Tong diupload. Saya ngajak musuh tadi percaya. Kemarin ge lepas cenah ngajak-ngajak useup. Jadi ajakan ah. Jadi indung indung indung. Ikan terkecil sedunia. Karena betul nggak ieu mah. Belum pernah ikan ini. Aduh. Naon dan yang naon? Pamurut. Jang naon? Eta nyeri ngangkatan wae. Halo. Sombong sih Bapak. Tingali nyeri. Pak Uwa. Ikan terkecil lagi. Ikan terkecil. Mang Dadeng menangan wae euy. Berarti kabeh kudu kagereut heula euy. Lain cek nu belah dieu menangan wae pira kudu kagereut heula cenah. Kesan ngerti. Kesan ngerti. Asli ya. Kemana tuh bos? Serius gitu bos. Asli. Gitu nangis tinggal. Tapi sare. Sare kukubul lagi nih kepeun. Tah sekali nangtung tinggal kukubul tuh. Awas masa itu aing power. Nangtung sih kedeng deui gitu. Oh, oh. Mana? Ah, dari gedungnya. Tapi Allah tuh suka nu sombong euy. Hah? Allah tuh suka nu sombong. Bahasana kieu dokumentasi pribadi. Ayo ke upload pada teu ka aing. Kesombongan itu harus dibalas dengan kesombongan. Ngomong. Teu sopan nih wae. Teu Tapi sopan. eueuh deui nya. Teu sopan ya. Coba ulah dibonangkeun ah. Cepet, Bi. Angkat, Bi. Tadi. Eh Cipancur, Cipancur lah. Ketawa semua ya. Bujurna bawa. Nah, eta mah bujurna bi. Halus ah kan lah. Aduh bisa ngagoler. Ke Pak Idar, ke Pak Idar bisa keburu lepas angkat. Ngagoler, Pak Idar. ngagoler, ngagoler. Ih, ditarik seetik. Terkait eta mah. Oh, euy. Nogna, nogna. Mantap. Banyak guys. Divisi sore guys ini nih guys. Iya. Alah naik kamu. Eh, linuri euy. Linuri jabihi. Nah, kail. Kerut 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 kerut. Ya kail lah. Bukan. Sarua gitu ngeladein mah. Sama saking gedean kan tante suka teh ngait sama tadi aduh kasih. Dah, kieu teh kan tarik. Eta teh tadi kan itu bedanya itu mun dikadikeun mah mun anu gede atau menang urang tadi ya gitu. Udah. Udah. Yuk. Ayo, nanti ke laut. Banyak itu Divisi sore. Kantor itu teh. Ke Fahmi. 15. Udah, udah, udah. Udah, udah, udah. Udah, udah. Sebagian laut. Udah kidinya dia gak? Hah? Saja ya, saja, saja ya, tah. Mana jaya? Saja ya, tah. Eta jaya. Mana jaya? Tah, eta jaya. Kan gede. Oh, belum. Udah. Gede mah kayak di kereta. Udah tuh lah. Yes. Suasana sudah sore guys, kita mau pada pulang. Bawa ke Dewi ayeuna tongke. Kumaha Pak Idar ya, Pak Idar? Ayeuna. Met, coba tuh. Ya. Tim pembagi ini pembagi ikan Pak Hedi. Cukup 5. Cukup tim pembagi atau Udah dia menang lagi. Tinggalin. Tinggal terus. Udah dinya jair udah. Aja. Hayang jair lah. Hah? Isukan rek. Itu di MR aya eueuh. Gusti eta disada. Bi ambil keraseknya bi bi. Asdu asdu. Ngan hiji euy. Bae we hiji ge, itu mah jaya. Buka Kak. Pokokna meunang lauk 7 kilo, beuteung seubeuh, isukan urang goreng, nya. Sekian berita dari Pangalengan. Assalamualaikum. Ya ya. Pak Edi, nuhun nya banyak di kantun. Siap, sama-sama bawa nuhun. Ri. Mas, Mas Moko. Yuk. Lip, Abi pamit. Siap. Yuk. Yuk, nuhun. Kamarana tuh. Udah nya. Sok sok sok. Kang, tipayun. Nuhun, nuhun, nuhun. Oke, nuhun. Pak. Pamit, Pak. Nuhun, nuhun. Hati-hati.